neng kenaon di jero kenaon. Ya salaman nulu tipi. Nulu tipi nulu tipi. Enggak naon deui atuh. Atuh anggur ke sawah ka ditu ngalakeong jang beuting dahar, dahar una naon tuh eke jodoang. Lama kebiasaan dahar tayana naon. Ai sia ari kolot ngomong sok nembalan bae. Omong teh aku kolot nembalan bae. Naon, Fatma tadi ngomong. Mau ngomong naon coba tadi, ngomong naon coba yuk. Neng, kita nengan keong, Mak. Kan itu si nyaho, si aku dulu, keburu poek. Siap, Mak. Nah, gitu, baga anak nurut jeng solehah mah, pan kena gak kolot nage. Alhamdulillah, paket aing datang oge yeung geus dilupu yeung nangguan bae. Mantap. Tunggu si Neng. Buka heula si pulung doang nya nang aing buka paket, tahan mah delok aya naon aing. Malah pesen paket. Enggak ah, bae ah. Unboxing. Paket naon ieu? Oh, tas. Bagus amatnya yang aing ondangan gantungan kue nu loba ya sebutnya dia jadi paket nonnya kue hese-hese teuing budak adau jadi pokoknya nggak sesuai undangan nggak semoga nggak pakai lipstick gincu nggak semoga tas jadi aing undangan dan Mas Sarah. Mas Sarah, iya benar itu sih Imam Mas Sarah. Benar Silvi, iya Imam Mas Sarah. Coba ketok sekali deh. Mas Sarah. Naon eh naon? Tadi tanya cara ricing bae. Mak iya sudah diantarkan ku Mas Sinuri. Ji, naon idak? Ji, manggis. Idak, manggis. Nuri ini lemas arah kos kelaparan banyak. Heeh, Silvi. Bida. Sesering-sering ya, kayak emak mau nanaon. Tarima mau nama emak. Biasa. Dunya dulu. Habis. Tak emak, Nuri jangan Silvi balik kena ya. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah, aing boga manggis. Lah, jang sineng lah.
tinggal nangguan si Neng Rang ya, mau keong sore.